Umihim fid dharaini amin ya Allah ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin sholatan Qala al-musannif wal muallif rahimahumullah wa nafa'a bi ulumihim fid dharain amin ya Allah ya rabbal alamin. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aya suasana nu benten ieu teh sigana aya bobotoh baru ieu. Di mana bobotoh baru? Santri baru ieu. Di mana? Ciwidey. Oh. Bobotoh baru. Welcome to the naon itu Mitojana. Dipajak tuh kuning mira tuh. Bisi dipajak kuning mira. Iya roisna itu. Roisana sa? Oh iya. Teteh iya. Roisana. Dipajak tuh biasana roisana sok rada galak nu ieu mah. Tapi henteu sigana mah. Bismillahirrahmanirrahim. Mana nih teh? Talabul ilmi. Ari nyupri to'am. Punten yang mira mau nyerenteng gitu di kamari. Ya Allah. Kamari. To'amul mukminina ari kadaharan pirang-pirang jalmi iman. Atau to'amul ilmi ari kadaharan jalmi iman kabeh sami pirang-pirang jalmi iman sami manana kitu-kitu keneh. Fi zamanid dajjali dina zaman kaluar si brengsek dajjal. Eta to'amul malaikati kadaharan pirang-pirang malaikat. Senggit ieu minyak senggit nu baru ieu teh. Ambuan teh atasbihu tegasna kahiji subhanallah tasbih we atuh wa taqdisu jeung kaduana nyucikeun Allah takdis we atuh faman maka ari saha jalma eta mantikuhu ucapana ieu man yauma idzina poe ieu atasbiha kana tasbih wa taqdis jeung kana taqdis adhaba maka ngahilangkeun sinten Allahu Gusti Allah anhu saking iki man aljua ing luwe aljua kana lapar kumaha mun aing lapar saha anu dek nahan cek neng mira mah gitu. Rawahu al-Hakimu an Ibni Umar. Tolabul ilmi ari santri-santri ya miftahul jannah. Tolabul ilmi ari nyupri ilmu. Eta faridatun banget wajibna. Eta faridatun banget wajibna. Ala kulli muslimin kasakabeh jalmi anu Islam. Wa inna talibal ilmi jeung sanyana jalmi anu nyuprih kana ilmu. Eta yastagbiru nyuhunkeun panghampura lahu ka ieu talibil ilm. Sinten kullu syai'in sangkur-sangkur suwiji-wiji sakur-sakur hiji jalma hatal hitanu hatta di dieu parabot naon cik hoyong terang hatta di dieu naon hatta teh kan amil nawasib
Harap jar, harap atop di dieuna. Atop ka mana ieu? Hatal hitanu sehingga piro-piro iwak, sehingga pirang-pirang impun jair, naon deui paus, hiu, gurita, naon teh sebutna? Hewan laut. Fil bahar di Pangandaran Santolo, pelabuhan Ratu Jayanti di laut. Rawahu Ibnu Abdil Barri an Anasin, punten nya eta bobotoh baru pamingalogatna rada benten di dieu mah. Kita ngai bobotoh lama ge sok kagocek sih kena logatan-logatan ge. Kamarawe bil kalimati al jafai ku pirang-pirang kalimat anu nyerenteng cenah kitu. Ya Allah. Tolabul ilmi ari nyuprih kana ilmu eta afdolu leuwih utama indallahi mungguh Gusti Allah. Minas sholati tinimang salat wasiyami jeung tinimang ibadah praktek bulan kamari. Wal haji jeung ibadah praktek 2 bulan kapayun. Wal jihadi jeung jihad fi sabilillah di jalan Allah azza maha agung wa jalla, tegasna maha agung ieu Allah. Rawahu Dailamiyu, bereng ayeuna Persib nuju main. Bismillahirrahmanirrahim. Iman. Takdis. Kela kanana jig bade jadi hobar, bade jadi sifat mah. Lamun jadi hobar faman maka ari sajalma eta kana. Tapi lamun faman maka sajalma kana anu. Tinggal pilih bebas 2 cara bisa. Gimana? Faman maka ari sajalma eta kakara kana jadi hobar. Tapi lamun faman maka sajalma kana anu gitu. Oh tinggal pilih. Faman. Oh, faman. Anu bukti ieu naon mantikuhu ucapana ieu anhu ti ieu man nyuhunkeun panghampura lahu ka ieu thalabul ilm saha kullu syai'in hewan laut fil bahar
Bismillahirrahmanirrahim. Ta'amul mu'minina fi zamanid dajjal. Ari pirang-pirang katuangan jalma iman iraha fi zamanid dajjal dina zaman kaluarna dajjal. Ari dajjal teh naon? Makhluk sanes, makhluk tos aya atos. Tos aya dajjal teh. Mung dajjal teh nuju dicangcang, nuju diborgol. Iraha atuh kaluarna dajjal teh engke ketika umat manusia hancur moralna, hancur imanna, peradaban manusia balik deui ka zaman-zaman jahiliyah. Baralik deui. Ayeuna cirina bahkan saur Kanjeng Nabi antara kurun Kanjeng Nabi sareng dajjal caket. Eta ti zaman Kanjeng Nabi nyaurkeun nalika Kanjeng Nabi masih kena jumeneng nyaurkeun bahwa zaman dajjal sareng zaman Kanjeng Nabi caket. Ayeuna zaman Kanjeng Nabi sareng zaman urang kan 1400. Kira-kira nya lebih caket lah. Dajjal teh. Dajjal teh makhluk sami jiga manusia jiga manusia. Tapi aya bentenna pami dajjal mah socana gaduh dua, mung anu hiji pecak. Ieu tah. Di dieuna aya tulisan naon? Bobotoh kafir di tulisanna teh. Kafaro. Tulisanna kafaro. Lamun jalmi anu iman sadar ieu teh dajjal. Tapi lamun jalmi anu teu iman, wah ieu teh Tuhan baru ieu. Nah disebut Tuhan baru sabab dajjal teh ngagaduhan kekuatan supranatural. Kekuatan anu ajaib, kekuatan anu magic. Naon? Lamun hayang emas umatna tinggal iman ka dajjal maneh hayang naon? Hayang emas. Hayang emas asli. Ngan syaratna kudu iman ka kula kesa dajjal teh. Mun pangersa abi iman ka pangersa ngan abi yang emas tinggal ge dajjal teh. Tah. Bewar kutukeun ku dajjal jadi emas. Tah, puncak suci jadi emas. Aduh, kakang dajjal abi teh teu payu wae ieu ka awewe teh, hayang awewe. Bawa ka dia awewe. Nu asalna alim dajjal ring nurut langsung. Abi siap di kabogoh kumaha Bang Zaid. Bahkan hal-hal anu luar biasa kitunya dajjal teh. Aya lumpangna dajjal, oh tuh sakali lumpang teh bisa-bisa dua daratan teh kalengkahan. Dua daratan teh juga Jawa, Sumatera kalengkahan. Saking ku dahsyatna dajjal. Kekuatan secara fisikna gede, kekuatan secara magisna gede oge. Naon wae kahayang jalma asal iman ka dajjal bisa dilaksanakeun hayang naon wae. Lamun jalmi anu kurang iman bakal percaya ka dajjal. Tapi lamun jalmi anu teu percaya ka dajjal bakal kabur ieu teh tipuan ti makhluk naon? Makhluk akhir zaman. Atuh kulantaran kitu jalmi-jalmi teh kalalaparan. Sabab naon dikuasai seluruh dunia teh ku dajjal, dikuasai. Naon atuh katuanganna? Katuanganna teh ta'amul malaikat, katuangan pirang-pirang malaikat. Naon wae? Tasbih jeung takbis nya tasbih subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Karar itulah bacaan-bacaan tasbih. Saha wae atuh anu jalmi tu tiasa emam malaikat ta'amul malaikat nyaeta jalmi anu dina dinten ayeuna senantiasa lidah sareng bibirna basah dengan ucapan tasbih, basah dengan ucapan takbir, basah dengan ucapan tahlil. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Dia nusanes-sanesna kitu nya. Nusanes-sanesna. Tah lamun jalmi minang ngalakukeun bacaan-bacaan ieu senantiasa lidahna basah, maka Allah ngahilangkeun sifat lapar teh eta jalma. Atuh lapar atuh jalmi teh. Kekuasaan seluruh dunia di tangan dajjal. Jalmi teh kalalaparan.
tah ku Gusti Allah dikaruniakeun lamun jami seueur tasbih maka dihilangkeun sifat laparna. Atuh lamun aya dajjal teh urang teh teu bisa ka mana-mana, diudag-udag diberik-berik ku dajjal. Ka ditu diudag, ka dieu diudag, lamun teu ku dajjal diudag, ku pasukanna diudag. Salah sahiji tempat anu moal kaudag ku dajjal nyaeta naon? Tanah Haram. Lamun urang cicing di Mekkah moal kakeunaan ku pasukan-pasukan dajjal selawe di Mekkah. Atau lamun urangna jalmi anu iman bakal panggih jeung dajjal ngan urang moal tergiur dengan naon, dengan kebahagiaan anu semu di si dajjal. Kayak suatu saat geus dajjal berkuasa di dunia teh turun saha nabi belum Nabi Muhammad yaitu Nabi Isa alaihi assalam. Sahur para riwayat mah Nabi Isa teh turun di timur tengah, buka di daerah mana teh? Turun langsung sholat. Kaum muslimin teh para rindah madhabna ka madhab saha? Madhab Nabi Isa. Hingga teh madhab opat ieu teh hilang. Madhab Syafi'i hilang, madhab Hanafi hilang, madhab Hambali hilang, madhab Hanafi hilang. Maksud hilang teh kenapa hilang? Karena aya nabi. Saha nabina? Nabi Isa alaihi assalam. Jadinya teh jami-jami mukmin arariman ka Nabi Isa alaihi salam. Atuh nuju sarolat kitu teh si dajjal teh apaleun ieu teh naha jami teh anu ngarariung. Buat teuing ieu teh aya naon pergerakan baru udag ku dajjal. Ketika diudag ku dajjal di dadagoan tah di luareun tempat salatna. Ketika Nabi Isa assalamualaikum red dajjal ningali kana raraina Nabi Isa jak didinya langsung dajjal teh naon gempeur dajjal teh ngadarek-dek gitu. Wah kuateun sabab naon dajjal ge apaleun bahwa hiji makhluk nu bakal ngabunuh manehanana saya tak saha Nabi Isa alaihi assalam. Atuh diberi ka dajjal teh ku Nabi Isa teh mana nu tadi nu nyerenteng di kamari-kamari teh ku aing dilawan cek saha cek Nabi Isa teh ngasana dajjal lamun aing nyerenteng ayeuna dibales deui mana nu nyerenteng teh ku aing dilawan cek saha cek Nabi Isa diberi tah dajjal teh atuh diberi aya Nabi Isa ngagaduhan mukjizat ngagaduhan karunia ti Gusti Allah digebrak ta bumi teh brag bumi teh teuleum tah suku dajjal nepi kana naon tuur bisa lempang digebrak deui suku bumi teh nepi kana beuteung digebrak deui bumi teh nepi kana genggerong geus kana genggerong tinggal muncul naonna babatok naunggul dajjal atuh Nabi Isa teh kantun ngaluarkeun pedangna sahabat teh si dajjal set beulah kuluna langsung ditalapung dijadikeun main bola teh mah leuwihna tajong didinya atuh dajjalna pemimpinna geus maot umat-umat dajjalna atuh pabencar-bencar maka umat-umat dajjal eta bakal ngarasakeun kengerian kiamat atuh menurut riwayat mah pami telepat mah sekitar pami telepat 40 tahun anu nyebatkeun anu 4 tahun 40 dinten benten-benten riwayatna umat manusia teh bakal ngalaman makmur samakmur-makmurna seluruh dunia makmur samakmur mah sehingga zakat teh urang teu bisa mikeun teh ka batur kan asnaf zakat teh sabaraha hiji aya 8 fakir miskin gorib amil naon deui fakir miskin gorib amil mualaf ibnu sabil hiji deui Ibnu Sabil teh sabilillah kene. Hah? Oh, naon? Fakir miskin gorim amil Ibnu Sabil naon deui? Mualaf hiji deui. Ya Allah hiji deui naon? Hiji deui. Fakir miskin gorim amil mualaf Ibnu Sabil nya gorim teh gaduh hutang tadi hiji deui
pokoknya mah eta lah si 7 eta sehingga kan ari zakat teh wajib dikaluarkeun ka 7 asnaf ieu atuh dikaluarkeun ge bingung dikaluarkeun ka mana sabab seluruh manusia teh geus barareunghar saking ku makmur-makmurna di bawah pimpinan Nabi Isa makmur masihkeun zakat kasih neneng ieu aduh hapunten Nabi mah seueur hartana tuh kasih teteh itu pasihkeun kasih zakat ieu aduh hapunten tuh emas ke kabalata tuh beas ke kabalata tuh pasihkeun ka ditu pasihkeun deui nepi ka muter-muteran nepi ka si zakatnya balik ka urang-urang deui saking ku makmur-makmurna geus bingung ngaluarkeun zakatnya kudu ka mana ieu ta eta engke zaman Nabi Isa alaihi assalam nya teu langkung urang bade ngalaman Nabi Isa mangga makmur ngan kudu kuat iman ngalaman zaman Dajjal kantun pilih urang malah maot we dalam keadaan nyandak iman sareng Islam bade ngalaman Dajjal eta mah kersaning Allah itu teu ngalaman Dajjal eta mah kersaning Allah nu penting urang nyandak iman. Tolabul ilmi faridatun ala kulli muslimin ari nyuprih kana ilmu eta faridah di dia secara ilmu nahwu tolabul ilm aya alif lam naon ma'rifah berarti kalau alif lam ma'rifah nunjukkeun kana hiji naon wae di dieu teh nu hiji teh naon tolabul ilm tolabul ilmi asyariah tolabul ilmi agama ari sakola kumaha eta mah henteu wajib ari SMP SMA kuliah eta mah henteu wajib matakan pami Sabtu pami libur mangga geras sarare di kobong da eta mah lain kewajiban bejakeun sanes kewajiban eta mah hapunten gitu teu nampi sakola abi mah teu nampi SD SMP SMA kuliah sanes kaparduan eta sorry saur hadis sanes kaparduan gitu sanes kaparduan tapi ilmu agama disuprih ilmu di dunia disuprih wah eta mah double kill gitu agamana jago ilmu duniana jago atuh nyuprih kana ilmu syariat teh naon faridah ketika mufrad dijadikeun khobar ketika muzakkar dijadikeun khobar kan mubtada khobar kudu naon mubtada khobar kudu muzakkar muannas tapi di dia tolabul ilm kan sifatna naon muzakkar tapi di dia khobarna sifatna naon muannas ketika anu sifatna muzakkar dijadikeun khobar jadi muannas berarti nunjukkeun sifatul mubalaghah atau lamun eta mah bahasana naon nun taukid sakilah faridah banget wajibna bukan hanya wajib tapi banget wajibna ilmu naon anu pertama kudu dipikanyahokeun ku jalmi iman nyaeta sanaon wae ilmu tauhid gitu naon bahasana teh ilmu nu pertama dikanyahokeun ku jalmi iman teh ilmu tauhid naon dina tijan teh hilap deui bahasana teh hilap deui ya Allah naon awal wajibin ala insani marifatu ta eta ilmunya ngaji tijan teh wajib sakumaha ilmu dunia urang jago eta mah kitunya secara hakikat ilmu itu teh sia-sia jadi bisa dibawa ke akhirat wajibnya setiap jalmi Islam teh nyuprih karena setiap ilmu ieu wajib tah kudu disuprih ilmu teh arurang alhamdulillah ieu teh geus naon geus nyumponan geus ngagugurkeun fardu kifayahnya ketika hiji kampung teu aya anu nyuprih karena ilmu agama maka hiji kampung eta dosa kabehanana fardu kifayah sakampung sami jeung salat fardu sami jeung janazah wajib
kifayah matakan ketika orang ngobong tagihan tah salembur teh punten bayar kan orang ngawakilan ieu fardu kifayah bayar 50.000 pantoy punten bayar 50.000 aya naon kaparluan kan urang digugurkeun ya aslina mah kudu kitu zaman guru abi kitu guru abi nyarita kapungkur tahun 80-an ketika aya hiji santri ngobong maka satu kampung eta ngaluarkeun biaya jeung naon jeung perjalanan si eta santri jeung kehidupan si eta santri dibiayaan ku sakampung dibiayaan sabab naon wajib kifayah ari aya santri mitojana dibarakelan teu keluarga aduh kadang ku sepuh ge nya kadang telat gitu kadang ku sepuh teh teu diaku urang dikiriman duit ieu teh teu diaku taragihan dah tetangga tagihan RW tagihan 50.000 geus ngagugurkeun kewajiban ye kapungkur abi ngalaman di dia disupport ku saha ku kersana Bu Aneng kersana Pak Ajang nuju abi kelas 4 tilu SD 2004 2005 hilap deui ngobong abi teh keur zaman-zaman resepna main kaleci main lang-layangan di titah ngobong atuh teu apalan naon abi teh cenah kersa teu ngobong ngobong teh naon nya ngaos tapi main bal biasa main bal ya sing ngiring penting bisa main bal tah apa ngaji mah kumaha kumpulkeun teu ngono-ngomi teh ngobong teh abi raka abi dipacinan sebar orang Ipit Titin abi limaan waktu santri-santri teh nu arali teh arudunan 500 perak 1000 perak itu zaman 2005 500 perak teh gede udah bawa 2005 perak teh kabuli Pajero nombok gitu saya nombok aduh di barakelan ke Bu Aneng abi pamit telepat emot keneh pamit telepat duka 30.000 duka sabaraha dibekelan sing betah oh mama abi ka pasar bebelaan geser jaket mah geser itu mah geser ieu atau di ditu ngaran budak abi teh datang ka kobong ngaji mah ngilu ngaji kita teu ngarti teh mang naon itu tulisan Arab teh wah jabar jeeran teu ngarti gitu naik tanggal jambu naik tanggal jambe naik tanggal naon kadongdong di tarakal abi teh akangna suka nyarikan tara ngalalau ngalanaon waktu main bal gitu geus saminggu bosan abi teh bosan hayang balik cenah mang ya ka guru teh abi nyebat emang ya sueuih cenah teu betah abi mah di dieu mah cenah sabab mamna dijatah gitu pagi-pagi dijatah siang dijatah pagi-pagi sareng sore dijatah tak kitu nya faridoh gitu wajib kifayah eta posisi wajib kifayah ketika orang cicing di hiji kampung tapi lamun kepada pribadi wajib ainiyah naon ainiyah teh wajib ke diri pribadi ngaji ilmu syariat mata kurang kudu berbahagia lamun urang ditakdirkeun jadi santri meskipun ayeuna dipandang sebelah mata dihinakan santri teh sok aya paribahasa di kaum santri teh ketika mencari naon bahasana teh hina ketika mencari mulia ketika dicari tuh bahasa santri mah hina ketika mencari berarti maksudna naon mencari ilmu mulia ketika dicari ketika orang geus boga ilmu ditarareangan mulia orang tinggal sila ipis orang teh bari ngaroko lamun lalaki mah telepon assalamualaikum waalaikumsalam aya jadwal cenah dakwah di mana siap lamun istri mah assalamualaikum naon sebetulnya lamun di urang mah teh haji gitu damang waalaikumsalam wah gitu ya pengawasan kan gitu geus hasil ilmu mah hina ketika mencari mulia ketika dicari eta sifat santri mah wa inna talibal ilmi yastaghfiru lahu kullu syai'in lamun mah urang nyuprih kana ilmu maka hewan-hewan anu aya di laut pada istighfar nyuhunkeun panghampura ka Gusti Allah panghampura ka saha ka urang gitu ceuk lauk teh ya Allah pamugi gamparan ngahapunten dosa Neng Mira dan Neng Mira mah ya Allah abi geteran rada nyerenteng eta teh si teteh eta teh nyuhunkeun we dihapunten ya Allah cek jaer teh pami cek lauk lele teh ya Allah
eta si teteh anu ngangge acuk hejo eta teh naon eta teh? Hah? Koneng. Nyuhunkeun dihapunten ya Allah dosa perdosana sebab si teteh eta teh anu nyuhunkeun dihapunten ceuk lele teh. Gitu. Cek impun teh ya Allah hapunten dosa neng suci. Kudu ngakurkeun nya impun yang neng suci gitu. Sarua leutikna gitu ya. Kudu ngakurkeun gitu. Aduh naon neng suci yang naon? Yang naon? Beunteur atau beunteur? Temannya paus mah gede teuing atuh. Saur paus teh ya Allah hapunten ieu dosa neng suci ya. Sabab neng suci teh kantos anu. Ceuk lauk hiu cenah ya Allah hapunten dosa neng jia. Ceuk lauk naon deui? Hiu, paus, lumba-lumba ya Allah hapunten dosa neng salwa. Ceuk lauk naon deui? Lauk piranha ya Allah hapunten dosa neng puji. Padahal minta hampura atuh lamun lalaki mah lauk naon? Aligator bener nya. Lauk aligator. Tah hewan-hewan teh nyuhunkeun pahampura. Urang teh kudu terangnya bahwa hewan teh tiap hari tiap detikna tasbih. Hewan-hewan teh tasbih eta teh. Ngan urang mah teu apal we tasbih hewan-hewan eta teh. Tak urang kudu bangga nya. Urang teh kitu keur nyupri ilmu teh lauk-lauk teh kada dararikir nyuhunkeun istighfar ka urang. Percaya teh nya kedah percaya lah lamun teu percaya mah kufur atuh urang teh ieu teh kan ucapan Kanjeng Nabi. Thalabul ilmi afdalu minal mina indallah minas shalah. Ari nyupri kana ilmu teh nya teh naon? Leuwih utama tinimbang salat. Bahkan ketika misal urang pagedrug dua ibadah, aduh cek usul fikih nama hilap di teh. Idza ta'arada itu musyahadatu persib wa ta'allum kuddima musyahadatu persib ala ta'allum. Ketika berbarengan antara pertandingan persib jeung ngaji maka heulakeun nonton persib paneurikeun ngaji tapi di bae lumayan lah aya setengah babak deui. Maya daripada henteu teuing. Tah sabab naon? Ari ibadah, ari nyupri ilmu, ari ibadah tanpa dibarengan ku ilmu, maka naon? Ibadahna sia-sia. Sia-sia capek-capek. Misal lamun urang salat teu make ilmu, capek ongkoh, tiris ongkoh tapi teu ditarima salatna. Naon atuh teu ditarima teh teu make tuma ninah misal biasana sok dina sami Allahu liman hamidah iktida sileungeunna teh sagugupayan sami Allahu liman hamidah leungeun teh gituan teu cicing kudu wajib cicing kan tumanina sikap subhanallah atau maca Fatihahna setiap huruf setiap tasdid setiap panjang pendek teh kadangu sabab eta teh rukun qauli maca Fatihah teh maka salatna batal teu sah salatna sabab naon rukun qauli setiap huruf Fatihah kudu kadangu alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin sampai waladdallin atuh rukun qauli teh sabaraha hiji aya 1 2 3 4 hiji takbiratul ihram kadua maca Fatihah katilu tahiyatul akhir kaopat salam puasa begituna deui kitu nya gebrug-gebrugan urang salat teu ditarima ku Gusti Allah matakan thalabul ilmi teh leuwih utama tinimbang salat ari salatna teu make ilmu mah ya sia-sia leuwih utama ti mana naon tinimbang puasa teu make ilmunya batal puasana sia-sia misal pami urang teu niat nawaitu sauma godin an adai fardi syahri ramadhani hadhihi sanatin hate ramadhana sabab ramadhana na jadi mudhof kedudukanna mata kudu di mudhofkeun kedudukanna kudu jadi jar hadhihi nawaitu sauma godin an adai fardi syahri ramadhani itu jadi mudhof fardi syahri ramadhani jadi mudhof ilaih kudu dijarkeun hadhihi sanati nah lamun kan ramadhana isir ku mung soribnya macana beda deui berarti nawaitu sauma godin an adai fardi syahri
Ramadana hadhihi sanata. Tong hadis sanata kumalamun Ramadhani hadhihi sanata teu nanaon sah wae. Atuh lamun peutingna teu maca ba'da tarawih teu maca kana niat ketika bade subuh teu maca kana niat kumaha puasana sah teu sah ti mana sah teu puasana sah urang bares tarawih teu nawaitu somagodin teu maca kitu plus teu maca pisan dina hate teu maca dina qalbu teu maca puasana kumaha sah teu puasana sah teu mang puasana sah tetep nasah dalilna naon ari niat teh qasdu syai'in muqtaronan bi fi'lihi ketika geus ngadahar kolak geus ngadahar daging terus nginum waktu imsak kantun 3 menit deui imsak buru-buru teu maca tujuan urang ngaeureunkeun nginum teh tujuanna naon tujuanna puasa kan tujuanna puasa tujuan eureun mam tujuanna naon dek puasa tujuan eureun minum tujuanna dek puasa eta kan geus aya qasdu syai' muqtaronan bi fi'lihi termasuk eta ge niat termasuk lamun mah urang ngaeureunkeun teh karena inget dek puasa tapi lamun urang eureun beak cai mah lain niat tergantung ketika urang teu niat posisina tapi ngaeureunkeun makan minum posisina ingetna keur naon lamun ingetna keur ieu teh dek puasa ieu teh dek puasa teh ya maka sah puasana tak tong hariwang teu niat aduh tadi teu niat puasana sah teu tapi tadi inget teu pas ngaeureunnan makan minum ni aya tujuanna teu lamun aya tujuan teu naon atuh lamun hoyong teu kalangkung mah mangka ketika salat baca niat teu naon ketika urang Bismillahirrahmanirrahim waladhdallin bismillahirrahmanirrahim walam yakul lahu kufuwan ahad dina hate nawaitu somagodin adadai fardisari Ramadhani hadisanati fardulilai ta'ala sah teu sah varian dina sapinah sah niat puasa ketika salat sah varian dina bab puasa dina sapinah tengahna tapi wal jihadi fisabilillah gitu tah sadayana ieu teh leuwih utamanya thalabul ilmi wallahu alam bissawab. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.